nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Wa la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'da. Ini ikhwat iman, alhamdulillah kalaya takdir Allah urang sadayana masih kena dipaparin kesehatan tur kesempatan Allah. Dugi ka urang sadayana tiasa deui kempal ngariung kalayan pamaksana anu mulia sejak melaksanakan perintah Allah dina raragam milari ilmu nabihan pangawerusan pangabisa. Mudah-mudahan naulupi ilmu anu katampi anu katarima urang sadayana salamina maparing manfaat salamina ngabibih ngajak sarta mawa urang sadayana kana jalan anu dipikari ku Allah Subhanahu wa taala. Kanggo pembahasan dina enjing-enjing ayeuna urang lebet kana surat Al-Maun. Kamari reksenya surat Al-Kautsar. Ayeuna urang lebet kana surat Al-Maun. Naon bu Al-Maun teh? Naon bu? Sumiyat suratul Maun dinamai dipapari nami surat Al-Maun teh li'anna Allah ta'ala damma fi nihayatiha kumargi Allah mencela dina ujung surat Al-Maun alladzina yamna'unal ma'un. Tabunya ayat bu ayat K 7 kan aladina alladzina hum yura'un wa yamna'una ma'un. Itu buta wa ma'un sarta dimaksud al-ma'un teh ma yasta'iruhul jaru min jarihi min adawati tobhi. Jadi hiji tatangga teu kersa nabutkeun nginjemkeun ka tatangga nu sejenna min adawati tobhi tina alat-alat masak. Ya. Jadi lamun ibu gaduh tatangga nganggut panci ku ibu teh teu dipaparin tah nu kitu nu disebut al-maun teh. Maka hartosna al-maun teh bu naon? Dan mereka naon bu? Barang yang bergunanya. Nah, eta jadi barang-barang anu berguna, barang-barang anu dibutuhkeun, barang-barang anu diperyokeun ku tatangga nalika ibu teu keresa maparin nu kitu nu disebut al-maun. Ajeungkeun wal milhi seperti garam wal ma'i sarta cai komo ayeuna ye bu sumalodo aya tatangga anu garing sumurna terus menta cai ku ibu teh teu dipaparin kumaha tah kacida tapi memang aya kan tak gitu. Jadi sakumaha hadekna agama hiji jalma, sakumaha getolna ibadah hiji jalma, nalika dina bab muamalah jeung nu jadi dulur jeung nu jadi tatangga siga kitu
tah eta teh kalebet jalma-jalma anu ngabohongkeun kana agama begitu. Ada bisi aya wa alatil harosati sarta alat-alat pikeun naonnya membajak tebu nagaru bu harosah teh ya alat-alat untuk membajak wazari dan alat-alat untuk menanam pacur, arit, korek, naonnya gacok, parak, nah karena itu dia mah kalfasi seperti kampak, wadalwi dan ember. Nukatilu wawasa ilil hiyatoti sarta naonnya sarana teh alat-alat untuk menjahit ya kal ibroti seperti jarum wal khoeti dan anu hayatun teh minal khoetil aswadi dinya hatta yatabayyana naon bu khoetul abyadi minal khoetil aswadi nu disebut pajar teh sehingga jelas antara benang hitam dan benang putih khoetun teh benang wa nahwu dalika sarta anu samisal siga kitu min kulli ma yusta'anu tina sagala perkara anu bakal merek manfaat anu bakal maparin pitulung wayan tapi mubihi sarta tiasa ngamanfaatkeun ku eta barang minal mana bi syariati ti jalma-jalma anu kitu nu nyuhunkeun anu ngagaduhan atanapi nu meriyogikeun manfaat nu kacira engalna. Tadi ibu nu disebut surat Al-Maun teh hartosna Al-Maun teh hiji tatangga teu keresa maparin nambut kata tangga nu sejen eta mah rek alat-alat dapur, rek alat-alat bajak, rek alat-alat penjahit atanapi alat-alat nu sanesna maka nalika hiji tatangga teu daek mere manfaat ka tatangga nu disnu sajena tah eta nu disebut al-maun. Itu bener Bu. Dugi ka sawan Nabi, janganlah satu tetangga melarang tetangga yang lainnya apabila tetangga tersebut mau menyandarkan tangganya. Rek menerkeun kenteng aya nu bocor kanu manehna hese terus minta tulung ka tatangga bade nyaranekeun taraje maka saun Nabi seorang tetangga tidak boleh melarang tetangga yang lainnya tah hal-hal nu siga kitu anu diparentahkeun ku Nabi. Naon sababna Bu? Sabab dina hadis riwayat Imam Bukhari katampi ti Aisyah katampi ti Nabi sallallahu alaihi wasallam qala Nabi kantos sasauran kieu mazala Jibril terus-terusan yusini bil jari mewasiatkan kepadaku tentang tetangga. Ayo we cenah Jibril teh. Lamun ceuk basa urang mah naonnya? Lain caredek naon atunya. Ya saking terus-terusnya malaikat Jibril mewasiatkan kepada Nabi
kade tatangga dugi ka saur Nabi hatta donantu annahu sayuwarrisuhu, sampai aku memiliki sangkaan, sampai aku memiliki anggapan bahwa tetangga itu adalah orang yang akan mewarisinya. Jadi seolah-olah saur Nabi tatangga teh jalma nu bakal jadi ahli warisna. Saking naon Bu? Saking pentingna kanggo urang hade dina nalika bertetangga. Cek abdi ge nalika urang datangga mah kudu sidi eleda. Naon sababna? Lamun ayeuna tatangga urang boga butuh ka urang dina hiji waktu urang teh bakal boga pangabutuh kanu jadi tatangga urang. Lamun urang gitu kan diinjeuman boh naon wae dina hiji waktu urang tangtosna bakal nginjeum teh ka tatangga numpang deukeut teh kudu sadar ka dieu. Ngan sakapeung urang rarasaan asa moal butuh ka tatangga. Sok Bu, mata tatangga nu kudu pangheulana dibere naon sababna? Sabab lain dina mamanis kumpul dina papayeun oge nu bakal pangheulana apal kana papayeun urang saha. Tangtosna jalma numpang dekeutna ka urang. Nu ti payun Bu. Naon ti payun teh? Tadi teka baca tuh. Iya Bu. Saur Nabi kieu. La yadkhulul jannata man la ya'manu jaruhu bawa'iqo. Moal lebet ka sawarga saha? Man jalma. Ye jalma ieu moal lebet ka sawarga. Lamun tina jalma ieu teh layak manu jaruhu bawa'iqohu, di mana tatanggana ngarasa teu aman, ngarasa teu nyaman tina gangguan eta tatangga. Jadi lamun urang boga tatangga urang teh teu nyaman, ngarasa teu aman, hayo we culang cileung da boga tatangga na jahat. Maka saur Nabi tah jalma nu kitu mah moal asup ka sawarga. Mata saur abdi kantos ngadugikeun hade jeung gorengna urang bungke di akhirat, maka nu bakal ditanya ku Allah teh tatanggana. Mata kosong papangi jeung tatangga sabutut kene. Kosong yang tatangga mun papangi sini balieur teruskeun we. Teruskeun ngateu kagok we. Asup ka surga. Dugi kabu mana tadi kamu. Lamun ditakdirkeun aya tatangga tepi ka eta jalma teh tepi ka pinahna kusabab gangguan kajahatan kagorengan tatangga nu sabelahna, maka saur Nabi pakod halaka jalma nu kitu mah temen paratos binasa. Nya tatangga urang tepi ka pinah teh bukan tatangga singgan gila binalah. Nah gitu Bu. Saur Nabi lamun ditakdirkeun tatangga urang tepi ka pinahna kusabab ngarasa teu aman teu nyaman, diganggu dinyeri kudu jadi tatangga sabelahna, maka tatangga nu nganyeri teh saur Nabi pakod halaka temen eta jalma parantos binasa. Kitu buta jeung tatangga teh. Tapi dia lamun urang masih kene Bu teu hade jeung dulur teu hade jeung tatangga
sok sanajan urang kaasup umat Islam KTP na Islam tah urang teh masih keneh lebet kana ayat ieu aroaital ladzi yukadzibu biddin. Anu artosna teh ayeuna Bu ngeunaan lungsurna ayat ieu. Ayat surat Al-Maun teh Bu lungsurna 2 kali. Jadi sapotong lungsurna di Mekah sarta sapotong deui lungsurna di Madinah. Hadihi suratu makkiyatun bi qaulil jumhuri. Surat ieu surat Al-Maun teh adalah surat Makkiyah, surat yang diturunkan di Mekah. Eta numutkeun pendapat ulama jumhur. Madaniyatun sarta surat Al-Maun oge kalabat kana madaniyah. Bi qaul Ibnu Abbas wa Qatadah numutkeun pendapat Ibnu Abbas dan Qatadah. Wa qala hibbatullah al-mufassiru ad-dharir. Hibbatullah al-mufassir al-dharir ngagaduhan pendapat nazala nisfuha bi Makkah fil asibni wa'ilin. Bu, surat Al-Maun teh satengahna lungsur di Mekah ngeunaan hiji jalma nu namina Al-As bin Wa'il. Wadis puha bil Madinati sarta satengahna surat Al-Maun teh lungsur di Madinah fi Abdillah ibni Abil Munafiqi. Lungsur ngeunaan hiji jalmi nu namina Abdullah bin Abil Munafiq. Mata ayat kahiji aroaital ladzi yukadzibu biddin fadzalikal ladzi yad'ul yatim wala yahuddu ala ta'amil miskin. Tah dugi kadinya mah lungsurna di Mekah. Maka fawailul lil musallin alladzina hum yuraun wa yamnaunal ma'un eta mah lungsurna di Madinah. Lungsurna eta ayat teh ngeunaan kaitan perkara atawa masalah hiji jalma nu namina Abdullah bin Abil Munafiq bahasana ge Bu. Mantap tahaddasat hadihi suratu surat ieu membicarakan ya atawa lungsur al-makkiyah bi matlahiha anil kafir ya Bu. Di mana munculna ayat ieu teh ngeunaan jalma kafir. Nu mana Bu? Aroaital ladzi yukadzibu biddin fadzalikal ladzi yad'ul yatim wala yahuddu ala ta'amil miskin. Ta eta ayat teh tilu ayatnya. Tilu ayat eta mah lungsur ngeunaan jalma kafir. Tapi tina fawailul lil musallin alladzina hum an sholatihim sahun walladzina hum yuraun wa yamnaunal ma'un. Ta eta mah lungsurna di Madinah ngeunaan anil munafiqi, ngeunaan jalma-jalma anu munafik. Ta ayeuna Bu ayat kahiji aroaital ladzi yukadzibu biddin. Naon artosna teh? Tahukah kamu siapakah orang-orang yang mendustakan agama? Maksudnya naon Bu? Maksudnya naon sih? Aroaital ladzi yukadzibu biddin istifhamun. Ieu teh istifham, pertanyaan. Yuradu bihi nu dimaksud ku eta pertanyaan
makna eta pertanyaan teh istifham teh taswikun. Taswik teh naon? Untuk merindukan. Merindukan naon? Taswikus sami'i ilal khair, supaya orang yang mendengar itu merindukan kebaikan, wa ta'zibu minhu, dan takzub dengan kebaikan tersebut. Atanapi kieu nu kadua ya, aroaita ae hal arota wa alimta. Kecap aroaita teh hal arota, apakah kamu mengetahui, wa alimta serta kamu sami ya, apakah kamu mengetahui, wa alimta dan kamu ya sama mengetahui. Wa huwa istifhamun ta ieu kecap teh istifham maknahu at-ta'azzub, ya makna teh supaya kagum. Wa tasbiqu sami'i ila ma'rifati ma yadhkuru ba'dahu, dan supaya orang yang mendengar merindukan ya untuk mengetahui apa yang disebutkan setelah pertanyaan ini. Siga urang bakal nanti mu alamun kieu. Aro'aital ladzi yukadzibu biddin. Tahukah kamu siapakah orang yang mendustakan agama? Bakal nungguan moal penjelasan ari jalma anu ngabohongkeun agama teh naon? Saha? Akan merindukan tidak? Nah, ini diantara cara Allah menyampaikan ayat-ayatnya supaya orang penasaran, nungguan nganti-nganti naon ieu nu disebut ngabohongkeun agama teh. Tah kitu Bu. Jadi ieu metode cara Allah dalam menyampaikan ayat-ayatnya menggunakan dengan istifham. Jadi istifham itu ada istifham inkari, Bu. Istifham pertanyaan yang berisi pengingkaran. Siga kieu, apakah sama alias tawi alladzina ya'lamuna walladzina la ya'lamun. Nah sarua teu jalma nu ngarti nu nyaho jeung jalma nu teu ngarti, sarua teu. Tah nu kieu mah pertanyaan yang tidak membutuhkan jawaban dalam bentuk kata-kata. Nu kieu mah pertanyaan yang harus dijawab dengan perbuatan. Dayana tong bororaah jalma nu tos kolot budak oge, jang sarua teh jalma nu pinter jeung nu bodoh. Da budak oge pasti bakal bisa ngajawab moal sarua. Mata kebutuh kana jawaban kata-kata. Hartosna nalika Allah naros apakah sama orang yang mengetahui dan orang yang tidak mengetahui. Hakikatna pertanyaan itu isinya perintah supaya kita menjadi orang-orang yang tahu dan kita terhindar jadi orang-orang yang bodoh. Hal yastawi ashabun nar ashabul jannah. Sami teu Bu pangeusik neraka jeung surga. Sarua wae ngeusian. Ngan ari ieu mangeusian kesenangan, ieu mangeusian kabinasaan jeung kacilakaan sarta siksaan. Tak eta pertanyaan-pertanyaan kalebetna kana istifham inkari. Aya oge di dieu istifham litaswik. Jadi istifham yang maknanya litaswik, supaya orang yang mendengar itu merasa penasaran, merindukan apa yang akan diterangkan setelah pertanyaan tersebut. Seperti aro'aital ladzi yukadzibu biddin. Tahukah kamu siapakah orang yang mendustakan agama? Itu apa lain gitu. Tujuanana supaya orang nganti-nganti naon ieu jelema-jelema anu ngadustakeun kana agama teh.
Kitu buta kartos teh. Tah, ari nu dimaksud ad-din di dieu naon? Bid-din bu, nu dimaksud din dieu teh nyaeta bil jazai wal hisabi wal akhirati. Jadi jalma-jalma anu ngabohongkeun kana agama teh jalma-jalma anu can percaya, can yakin kana hayatna hari pembalasan, hari hisaban dan hari akhirat. Ibu yakin bakal aya hari pembalasan? Yakin sadayana bakal menang balasan? Yakin lamun bana pada melana hade bakal hade, lamun pada melana goreng bakal goreng. Wakil bak pantun kene lamun urang didamal ka gorengan. Jalan kene ngomongkeun batur. Nyo, acan beres patarosana. Gue yakin teh. Tah mata ibu ngomongkeun batur wae berarti ibu teh can yakin kana ayatna hari pembalasan gitu konsepna. Dalamun yakin apa balasanana ngomongkeun batur teh goreng. Dalamun yakin bakal eureun tapi naha maju keneh. Tah teh minangka ciri yen ibu teh can bener-bener yakin. Itu buta. Terus deh. Bu saur Nabi engke ye nya dina ayat nu kadua imah nupang hadena teh di mana dina imah eta anak aya anak yatim dia berbuat baik dia memberi haknya eta imah nupang hadena nu salila ieu dipikah di hade-hade ku urang naonna fisikna pika sakapeung lain goreng abi mah Allah deui bongkar deui sagala rupa tah urang mah bukan karena itu pikiranna nya bu laras teu aya bu kengeng bumi galuh bumi numpang sae aya anak yatim di bumi ibu hayang di jalma nu beunghar hoyong teh moal aya jalma nu pangbeungharna iwal ti jalma-jalma nu biasa salat 11 subuh. Harus tuh. Harus. Salat qoblal fajar saur Nabi khairun minad dunya wa ma fiha. Eta teh leuwih hade tibatan boga sakabeh dunia jeung saleusikna. Aya ku jalma nu beunghar tepi ka boga sadunya. Saha nu pangbeungharna cik sakumaha? Moal aya nu leuwih beunghar tibatan jalma nu biasa ngalaksanakeun qoblal fajri atanapi qoblal subuh. Ngan teu yakin nya. Yakin gitu? Sok nantunkeun keneh? Nya kitu. Peperiheun mah beunghar ku harta teu cik atuh beunghar ku kahadean. Itu Bu. Kayeuna bade ieu Ibu bumi. Supaya kalebet bumi numpang saena hoyong. Nya. Eusian imah teh ku anak yatim. Kita memperlakukan anak yatim dengan baik, gitu kan? Memberikan hak kepada mereka. Dugikan ke saur Nabi, jalma-jalma anu ngurus anak yatim, ana wa kafirul yatim kahatayani. Aku dan orang yang mengurus anak yatim, tak engke di sawarga teh bakal seperti ini. Sanes ngan ngumpul jaminan surga, tapi bakal ditempatkeun dina surga nu pangluhurna dugi ka antawis Nabi sareng eta jalma teh siga kieu.
Bu ari Nabi di mana, Bu? Ari Nabi di mana? Di tempat mana? Di surga mana? Di surga mana Ibu Nabi? Wab'athu maqamam sacana tenan Allahumma rabba hadhihi da'wati tammah wassalatil qa'imah ati Muhammadanil wasilata wal fadilah. Berikanlah kepada Muhammad al-wasilah. Aya nu nerangkeun dimaksud al-wasilah teh nyaeta jannatul firdaus. Surga nu pangluhurna. Tah lamun ditakdirkeun urang ngurus anak yatim, maka posisi urang Bu dibandingkeun sareng posisi Nabi engke di surga siga kieu. Fa'asyara bisababati wal wusta, sampai Nabi berisyarat dengan telunjuknya dan jari tengahnya. Tah ieu cenah ke di akhirat. Ayo dijamin lebat surga heula atuh kitu Ibu. Ayo, ngurus anak yatim. Are-are keneh. Tara malire. Teu aya atau api-api teu aya. Loba anaknya tuh. Mana Bu? Aduh, incuan dua. Incuan dua hayang disebut anak yatim. Allahu Akbar. Atuh namina gentos we ibu yatim atuh. Tah ibu ya wae Bu. Jadi kieu Bu nya. Jadi lamun disimpulkeun mah nu disebut aroaital ladzi yukadzibu biddin teh jalma-jalma nu ngabohongkeun kana agama dina hartos teu yakin teu percaya kana hari pembalasan hari hisaban nu kahiji jalma anu teu hade dina bab muamalahna. Di dieu mah bab muamalah diulangkeun. Sabab naon Bu? Ayat nu kaduana naon? Padzalikal ladzi yadul yatim wala yaquddu ala ta'amil miskin. Tahnu kadua pawailul lil musallin tepi ka akhir eta oge teu hade dina bab ibadah. Tuh Bu anggar we kuih deui tina ayat ku abdi diulang-ulang sababaraha kali pembahasan sadayana. Nu disebut hablum minallah, hablum minanas itu harus seiring sejalan, harus baik. Ayeuna urang tahajudna tara kaliwat. Senin Kemisna dilaksanakeun. Gitu kan? Tapi teu akur jeung tata. Tadina riwayat Imam Muslim mah Nabi sasauran cukup seseorang dianggap jelek seandainya orang tersebut masih menghinakan dan merendahkan saudaranya sesama muslim. Bihasbi mri'in minasyari kayak apa yang cukup hiji jalma dianggap goreng patut saur Nabi an yahkiro akhul muslim seandainya dia masih menghinakan, merendahkan, tidak menghargai saudaranya sesama muslim. Cek Nabi cukup nu kitu mah goreng patut. Sok sanajan gento tahajudna, sok sanajan gento saum Senin Kemisna, sok sanajan rajin ngajina jeung sagala rupana, tapi lamun can bisa ngahargaan, can bisa ngamuliakeun nu jadi dulurna sesama muslim, tah nu kitu mah teu kaasup jalma nu hade. Kade Bu, bisi urang fokus kana ibadah wae. Hayo we nu ditingkatkeun teh bab ibadahna
bab sholat tahajudna, bab saum Senin Kemisna, bab target bacaan Qur'ana, bab hafalanana sagala rupa, sementawis hal-hal anu kaitan sareng tetangga urang teu diperhatikeun. Hade nama hade, rajin nama rajin ibadah. Ngan nyata si eta mah kata tangga ge begitu. Lamun ngaliwat siga kada teu punten-punten aja. Aya ku kada nu punten nya. Maka utara lamun ngaliwat teu punten-punten acan mah kada gitu. Hah? Kieu wae atulah. Lamun ibu keur nongkrong, punya nya ibu teh keur nongkrong. Aya nu ngaliwat teu punten-punten acan geunah teh. Hayam tuh nya. Hayam tara punten sami ibu hartosna di urang. Jalma-jalma anu kitu teh disarwakeun jeung binatang dina hartos teu gaduh etika, teu gaduh akhlak jeung adab kitu. Nya kieu ibu we, ibu keur nongkrong ngalangkung jalmi teu punten-punten acan dari dia teh rada nyelek eta tuh. Nya. Juk ieu rada nari kitu hadirin teh. Laras da Bu? Saruha batul oke. Tah kumaha lamun ibu punten teu dijawab? Rea punten teh teu dijawab gitu Bu. Bu pan ku aya ku Allah diterangkeun nu disebut tatangga teh rupa-rupa. Aya nu hade, aya nu teu hade. Gitu kan? Aya nu darehne, aya nu juda. Punya aya anu amis budi, aya oge anu pahit budi. Gitu beureun. Ieu teh kan Quran teh geus dijelaskeun. Tak urang mah salaku jalma-jalma mukmin rek kumaha wae tatangga urang dulur urang mah tetep kudu jadi jalma anu nalika urang ngalangkung punten cek adab cek etika hade teu. Tah lamun ditakdirkeun urang punten teu dijawab rek terus punten rek eureun. Eureun ngaliwatna lamun teu punten mah kitu we pula. Hah? Lamun sakirana rek eureun puntenna mending eureun ngaliwatna. Kan memang eta teh teu geunah dapur teh nya. Urang punten tapi sugan aya nu ngajawab. Tah sakapeung urang sok eleh ku jalma nu goreng patut. Sakapeung urang kabawakeun ku jalma nu goreng patut, urang punten jalma teu ngajawab punten, da urang jadi eureun puntenna. Jadi teu nu kabawakeun teh saha? Kudu nama nu tadina teu ngajawab kudu enak dipuntenan wae. Ieu mah urang nu eureun puntenna. Rek terus mah bade teh jadi jalma nu ngabohongkeun kana agama. Yakin teu nalika urang punten bakal jadi pahala? Kan bae teu dijawab punten urang? Moal keheul? Moal amal? Moal eureun? Eta bae teh anger aya eureun mah. Tah lamun memang yakin kana agama dina hartos, yakin kana balesan, yakin kana hisaban, naon wae kahadean urang sok sanajan sakumaha leutik jeung sapelena pasti bakal dipaparinkeun balasan ku Allah, maka urang bakal terus ngalakukeun kahadean-kahadean. Dugi ka saun Nabi la tahkiron nabil ma'ruf, kade cenah ulah nganggap enteng kana kahadean. Walau antal ko ahohu biwajhin tolkin, walaupun dia berjumpa bertemu dengan saudaramu dengan wajah yang asu, hasil marah mai, dareh deh itu, ya seri mah, ibu lupa senyum, mayat, datu mayat. Tuh Bu, jadi kada ya ulah aya alasan. Ustaz abdi mah da mana bisa ngalakukeun kahadean, abdi mah jalma nu teu boga. Abdi mah teu gaduh banda, teu gaduh harta. Marukan teh Bu kengengna kahadean teh kudu ku harta wae.
Peperihan mah harta teu boga, ibu bisa seuri atuh. Pokona mah kabeh nu dipanggihan seuri we bukan mah. Sodako tak kitu lah. Eta Bu. Palebah tepang, palebah papangi jeung dulur jeung tatangga nu hade mah bisa gampil. Tapi palebah pangi jeung tatangga nu pika sebeleud gampil teu. Seuri teh tah eta nu disebut ibadah. Ya punya. Lamun jalma bisa seuri ka dulur ka tatangga nu hade panu kitu mah teu kudu ngaji, nu tara ngaji ge bisa heuh. Nya, leres teh. Tapi palebah kudu seuri ka jalma nu pika sebeleud, tah eta mah tong bororoha anu tara ngaji, nu sok ngaji ge hese kitu. Siap teh ieu. Bisi urang ngarasa diri urang teh jalma-jalma anu yakin kana agama, ngabenerkeun kana agama, gitu kan? Tapi lamun sikap jeung sifat urang masih keneh naon ngamomorekeun ka dulur ka tatangga terutama jalma anak yatim jeung jalma nu miskin, maka hakikatna urang teh masih keneh kalebet jalma-jalma anu ngabohongkeun kana agama. Itu buta. Siap ya? Babu amalah sabab abdi yakin bab ibadah ibu-ibu harada. Ngaji teu eureun-eureun. Ilmu tos numpuk. Ibu-ibu. Sok ayeuna saminggu sabaraha kali ibu pengajian? Jeung abdi wae sabaraha kali? Ayeuna Ahad. Engke Ahad wengi. Enjing Senin. 3 kali kan? Tuh. Salasa di mana? Oh di dia Salasa opat tuh. Cek abdi ge ilmu mah geus narumpu. Ngan nyeta ilmu teh nganepi tepi ka dieu tah. Can nyerep ka dieu. Mata ibu bagi gentol ngaji bagi loba ilmu, huluna bagi ngabadakan. Naon sabab ditampung di dieu hungkul teu nyerep kana hate teu jadi kayakinan, teu jadi tauhid. Mata sok diajar ayeuna mah. Naon wae kahadean nu dilakukeun ku urang da kauntungan mah lain kersa. Palebah urang hade nalika ngalangkung urang punten kahadean keur urang ditakdirkeun teu dijawab punten urang da moal geugel moal ambek bae da niatna ge ibadah. Abdi mah da ngalakukeun siga kieu teh ngarepkeun pahala jeung kahadean ti Allah, ngarepkeun balasan ti Allah, lain ngarepkeun balasan ti jelema di manusia. Tak kakara lamun tos kitu jelema teh ya yakin kana agama. Ibu kedua ya. Palebah urang tu disaung aja ieu disaung. Pansok nagoreng. Teu rupa-rupa jelema teh. Nu getol-getol, nu digawe, nu cicing-cicing. Aya nu getol ngopi. Si tester aya rupa-rupa. Cik yakin teu? Bu. Sing saha jalma nu binamal kasayan. Kasayan tadi. In ahsantum li anfusikum. Lamun anjeun migawe kahadean teh keranjeun. Kitu kan? Kumaha lamun ku ngayakeun, lamun di dieu mah kaopat salah sakaopat Pak. Sok aya nya ku tos diagendakeun ahad kaopat mah urang aliwat upat gitu kan. Bu palebah ngayakeun tuangeun keur jamuan jalma nu ngaos. Pan ibu-ibu teh sadayana rempuh gitu kan kumaha ieu naon urang di pasar. Palebah teder masak nu getol-getol anu are-are aya nu nyoong HP wae aya we teh sok geul bukan kitu osok diobrolkeun deui ka nu sejen capek teh jakal jadi pahala moal osok kene dilakukeun
teruskeun tong kago. Tak geningan ku godaan jeung ujian teh Bu nya leuwih badag leuwih berat nalika urang loba kahadean. Kurang-kurangna Bu. Da keur jalma nu nyawa HP mah moal diungkit-ungkit eta mah digetol-getol teh mah. Masak teh ulah cicing we. Moal aya kitu mah Bu. Lamun nu getol masak pasti bakal ngomentaran jalma ibu-ibu anu nyawa HP wae nu hararese pasti dikomentaran. Palebah urang komentaran siga kitu telebar kahadean urang tos ka. Yakin ieu kahadean teh urang. Nah atuh bet ningali ka batu wae. Nah sok dibanding-banding wae atuh. Kumaha Bu? Nu kitu nu disebut jalma nu yakin kana agama atawa ngabohongkeun agama? Dak teruskeun teh nya. Moal. Oh. Memang ieu teh enteng teu gampang. Ningali urang nu atlet kesan, urang capek nipu nu sejen hare-hare we. Sakabeung memang aya kakeukeun. Sakabeung memang aya buka amal. Tapi nalika muncul rasa jeung pikiran siga kitu yakin akan bae. Da saur Allah teh lamun anjeun migawe kahadean mah da moal kerbatur keur diri anjeun. Anjeun ayeuna capek loba nu dipigawe berarti bakal beuki loba pahalana kitu meureun. Batur ayeuna loba cicing loba nyawa HP keun bae sakitu pahalana teh pahala cicing nyawa HP gitu. Eta ge lamun jadi pahala nyawa HP teh. Tah tiasa moal urang ngayakinkeun nu siga kitu dina kahirupan. Ieu urang ngaran teu pacengrogan, ngaran teu naon perselisihan atau barorah jeung mulai teh urang wae sapa ngajian pan aya wae getreng. Aya wae bentrok mah leres teh. Rek kitu wae terus. Aduh nya. Atuh sakalian di moal ngajina tuh. Arah teu kagok kitu jadi goreng patutna. Tapi punya ieu teh kan hal-hal nu biasa nu ku urang kaalaman sadidita. Nu ku urang kaalaman lain jeung batur, tapi jeung jalma-jalma nu biasa kumpul ngariung di pangajian. Tah dina hal nu siga kitu kudu siri eleda. Urang kudu ngamaklum kana adat masing-masing. Dina palebah kumpul ngariung mah ulah hayang urang wae tuturkeun suara terbanyak kahoyong jalma sok digelar sagala rupa. Lamun teu kitu moalana sosobatan teh. Ayeuna getol ngaji hayu we kadeun siri baeuna. Tidur kajuru mulai deui lebar atuh. Ibu capek teu ngaji. Urang teh maksakeun ku pangaosan teh. Tah bisa jadi pangaosan urang tolab ilmu urang teh rusak ngan sakadar ku kitu. Telebar nya sok atuh lah ulah rame wae sing diarempling nya jempling teh dina harti masing-masing usuk ngamalkeun ilmu nu tos katampi ulah malire nu sejen ulah nempol nu sejen si eta mah ngaji tapi can anu ulah malire nu sejen urang heula ta urang mah sakabeung pinter nganilai ka batur tapi teu pinter nganilai diri urang sorangan. Sakabeung buah kagorengan batur masa kumaha leutikna da katempo ka patara ekstra. Tapi kagorengan urang nu sakumaha badanna duka poho, duka api-api poho. Duka teu apa, duka api-api teu apa. Ya punya. Ta ieu tah mending ge urang mah penting ningali malire diri sorangan. Ya. Masih banyak itu kalau ngaji perubahan gitu kene kalau banyak rios gitu kene wae geus komentar batur mah beak umur beak tanaga beak pikiran beak waktu mending ge merhatikeun diri
tingali kagorengan, tingali kakurangan urang, lamun aya kakurangan, kagorengan berarti kudu dikantunkeun, kudu disampurnakeun. Anu atos dilakukeun kahadean tingkatkeun sarta jaga ulah dugi ka kasayan urang ruksak ngan sakadar ku padamelan urang nyalira. Tah nu kitu nu disebut jalma-jalma anu yakin kana al jazau al hisabu wal akhiratu. Jalma anu yakin kana balasan, jalma anu yakin kana hisaban, jalma anu yakin kana akhirat, jalma-jalma nu siga kitu. Ceuk abdi ge palebah Pak RW naon kitu ngainstruksikeun ka masyarakat, nyebutnya ka warga, ibu-ibu, bapak-bapak, dinten enjing, ahad, urang kerja bakti bersihan jalan ka anu. Bahasana naon? Ada urang mah terang ngaliwat ka dinya. Bener teu? Hah? Mata datang nu anu kitu? Anu, bu hesenya. Hah? Da urang mah terang ngaliwat ka dinya, kumaha nu sok ngaliwat ka dinya ajak RW teh teu balik RW teh kumaha itu? Oh, RW teh nu disalahkeun. Ya. Pan kuduna mampu sawan Nabi ki aya hadis. Saestuna aya hiji jalma bulan balik di surga. Teu pira sawan Nabi. Eta jalma teh ngan sakadar meresihan tangkal cucuk rungkang nu ngahalangan jalan jalma nu ngaliwat. Ayo teh. Kan bae Ustaz abdi mah kaliwat ge. Mudah-mudahan abdi meresihan jalan, ku bersihna jalan jalma nu ngaliwat ngarasa aman jeung nyaman, ta mudah-mudahan we abdi kenging naon anu disaurkeun ku Nabi dina hadis. Siap itu? Bae tara ngaliwat. Teteh hese eta teh pola pikir siga kitu teh kuat di urang teh. Ta ayeuna mah pola pikirna kudu dumasar katerangna, kudu dumasar hadis. Udagan urang lain balesan ti manusia tapi balesan ti tak lamun urang yakin salamina bakal siga kitu. Palebah kerja bakti rek di mana wae. Kan bae abdi mah ibadah. Itu bener Bu? Siap? Pak RW sok ukurutus sekarang. Ukurutus warga geus diumumkeun. Malahan RW teh tapi kaneangan dana meuli kopi, meuli sagala rupa. Warga teu daratan. RW deui we jeung RT beresihan teh. Keheul RT jeung RW teh. Lamun memang udaganana pahala kuduna nganuhunkeun ka Allah. Ya Allah hatur nuhun, Allah parantos maparin ka abdi warga nu karedul. Mata kitu ge Allah teh bade maparin pahala nu seueur ka abdi. Mah capek lamun kitu mah. Moal ya, moal lieur kana tarang hayu hese kudu kumaha teh sagala rupa. Tah kitu ulah. Siap teu? Yakin ieu kana adin al-jaza al-hisab al-akhirah. Nu disebut agama di dieu teh nyaeta balasan, hisaban sarta akhirat. Lamun urang yakin kadinya insyaallah Bu, hirup urang bakal karasa enteng. Naon wae nu kaalaman jeung karanapat, urang moal jadi keukeuh jeung ambek sabab nu jadi udagan urang mah balesan ti Allah, pahala jeung kahadean ti Allah. Tos kita tujuh lamun hiji. Sagitulah Bu, nami ayat kahiji urang lanjutkeun deui nya. Segitu kami atur, aku lu qauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamu alaikum warahmatullahi